Namun anjeun biasa meninggalkan sunat huda salat berjamaah di musala, maka anjeun disasarkeun wae. Disasarkeun lamun ta urang sering beuki teuing ninggalkeun berjamaah. Lamun saumur hidup teu berjamaah, la kafartum dikufurkeun ulah gabah. Ini kita kembali arti aci tina peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'adah, wa nasara abdahu wa judahu wa hazamal ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah wa la isa ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadil hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqul lima ma'ahum ay minat taurati wa huwa al-Qur'an wa kanu min qablu ay qabla maji'ihi yastaftihun ay yastansiruna 'ala alladhina kafaru yaquluna Allahumma ansurna 'alaihim bin nabiyyil mab'uthi akhiraz zaman falamma ja'ahum ma 'arafu ay minal haqqi wa huwa bi'tsatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kafaru bihi hasadan wa khaufan 'ala riyasah fala'natullahi 'alal kafirin. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ghammi li ajli ummati alladhina fi akhiris zaman. Wa qala imamun al-dhummun al-Misri rahimahullah la 'aisha illa ma'ar rijal tahinnu qulubuhum lit-taqwa wa tartahu bil-dhikri. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ustadz wal ustadzah, para hujjaz wal hujjajah, yang dalam hal ini tidak bisa saya sebutkan satu persatu, namun insya Allah tidak akan pernah mengurangi rasa takdim, rasa hormat pribados kasadayana kum anu parantos kenging kamuliaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu yuk urang doakeun. Da kiai juga jelas manusia, ustaz juga manusia, punya keterbatasan dan kekurangan. Semoga doa kita pada malam ini dalam rangka urang ngadoakeun ka guru-guru urang, ka saku urang, ka para kiai urang, mudah-mudahan sadayana semakin tambah usia, tambah barokah, tambah kamuliaanana, dengan satu harapan kebarokahan kemuliaan tiasa memberikan nuansa baru ke urang sararea dina raraga memotivasi diri, keluarga, sareng masyarakat urang. Sangkan orang lebih syukur dijadikan Islam ke Allah subhanahu wa ta'ala, sekalipun kita tidak dilahirkan di mana Islam dilahirkan. Sangkan orang lebih syukur dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalipun bora-bora menurang panggih nguping langsung karena suanten beliau hatta kang ngimpi barek-barek mata acan orang sareng Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Pernah ngimpi jeung Rasul Ibu? Bapakna pernah ngimpi jeung Rasul? Ai urang kabeh geus sarua can pernah. Mudah-mudahan beres ya memperingati Maulid Nabi urang diimpenkeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat kita bermimpi dengan Rasul, maka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah wa la yatamatsalu syaitanu bi. Kata Rasul, barang siapa yang bermimpi denganku, maka insya Allah dia akan bisa berhadapan denganku, dia akan bisa bermukhatabah, ngobrol jeung kaula, cik Rasulullah. Sebab setan tidak bisa nyarupakeun ka kaula saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aparatur pemerintah, unsur musbika Kecamatan Majah, baik memang Pak Camat atau wakili Kapolsek dan Rami, Ustaz kelurahan apa desa di sini, kelurahan beserta perangkat kepemerintahan sami-sami ku pribadi sangat dihormati. Apapun program baik anu kaitan sareng pribadi juga kedinasan, mudah-mudahan lewat peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para panitia, baik panitia pelaksana juga panitia pengarah beserta seluruh lapisan masyarakat yang ada, masyarakat perumahan Ramasinta yang telah berjibaku memeras pemikiran dan keringat demi terselenggaranya satu perayaan yang agung, yang diagungkan oleh Yang Maha Agung, perayaan yang besar yang dibesarkan oleh Yang Maha Besar, perayaan yang istimewa yang istimewakan oleh Yang Maha Istimewa adalah perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apapun pengorbanan yang telah dilakukan, semoga kita semua wabil khusus para panitia masyarakat setempat dilebatkan ku Allah karena hijauan Allah, wa ma min sya'airillah fa innaha min taqwal qulub. Artinya termasuk kepada individu-individu yang senantiasa hatinya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, yang jelas takwa hati merupakan psikologi agama. Artinya itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati adalah merupakan kunci segalanya. Di saat hati seorang sudah takwa, maka apapun aktivitas luar insya Allah termasuk pada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, di saat hati nanti takwa ke Allah, sebaik apapun aktivitas luar tidak akan pernah takwa ke Allah, terjadi ibadah ke Allah. Insya Allah mudah-mudahan nikmat yang sangat besar yang Allah karuniakan kepada para mujahid-mujahid, pejuang-pejuang, para panitia dan masyarakat setempat, mudah-mudahan senantiasa kita genggam jabatan itu ila yaumil qiyamah, sampai memang yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para undangan sadayana, bapak-bapak, para ibu-ibu, para pemuda-pemudi, alhamdulillah urang oge sami parantos kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan yang Allah titipkan dengan proses yang sangat panjang, dititipkan ke Allah, ke Rasulullah, ke para sahabat tabi'in, ke para aulia, ke para kiai, ke para santri, dugi ke urang sarare. Mudah-mudahan kemuliaan yang merupakan harga mati ke urang sadayana, bahwa di dalam kemuliaan adalah ada satu itikad, satu keyakinan yang tidak bisa dibantah, bahwa memang Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kita, dan kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi dan rasul akhir zaman sekaligus nabi dan rasul kita. Tidak akan pernah ada nabi dan rasul setelah kenabian dan kerasulan nabi kita bersama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kemuliaan yang telah Allah titipkan ke orang sadaya, yang telah pilihkan kepada kita semua, mudah-mudahan tiasa dipertahankan ke orang dugi karena pas anu terakhir tegesna maut orang sadaya aya dina maut husnal khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, husnul khatimah da bahasa Arab itu teh. Husnul khatimah teh rek maot dihampura dosa, sabada maot asup kasur sanu teu hayang kadinya. Udah kabeh hayang urang. Sawang sulali mudah-mudahan sadayana urang dimautan ku Allah dina maut anu husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Hadirin rahimakumullah, mangga mengawali dina Idul Fitri dan kesempatan ayeuna ya urang sami-sami nyanggakeun rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Syukur nu mana alhamdulillah
nikmat yang terbesar di antara nikmat terbesar pada malam ini insya Allah ku Allah memang nuju dipasikeun ke urang sararea. Nikmat yang pertama kita lihat satu ayat dalam Al-Quran, Masya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, afama syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalim mubin. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, afama syarahallahu sadrahu lil Islam, apabila memang umat Islam, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah aku tarik hatina cek Allah lil Islam karena maulid Nabi, lil Islam karena peringatan maulid Nabi. Masya Allah, kata Allah, fahuwa ala nurim min rabbih, berarti dongkapna urang kana peringatan maulid Nabi, urang nu aya di dieu insya Allah saur Allah ala nurim min rabbih, berarti kalian semua ada di dalam lingkaran cahaya rahmatku, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, nikmat begitu banyak. Kalau memang dihitung dengan secanggih apapun alat tidak akan pernah terhitung. Oleh karena itu kita ambil dan kita cari dan kita lihat nikmat yang terbesar di antara nikmat yang kedua adalah urang tiasa memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada dasarnya maulid Nabi ini bukan hanya dirayakan oleh kita sebagai umatnya, termasuk umat-umat terdahulu, termasuk rasul-rasul nu kapungkur, bahkan Allah subhanahu wa ta'ala telah memperlahirkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain hanya urang we, termasuk nabi-nabi Allah, bahkan kelahiran ruh Allah sudah memaulidkan Nabi, kelahiran jasad apalagi. Masya Allah tabarakallah. Jadi lamun teh urang memperingati maulid Nabi, dadaya kanan sing hade mesti baheula. Komo lamun nanya mah ayat itu na maulid Nabi tiba heula lagi ayat gitu. Dasarnya memang sangat jelas. Kita lihat ayat yang tadi mengatakan di mana dulu umat Nabi Musa alaihi salam, yang kurun Nabi Musa kepada Nabi kita itu kurang lebih 1600 tahun. Di saat umat Nabi Musa punya kesulitan, di saat umat Nabi Musa boga kalieur, boga karuat, maka memang munajatna ke Allah subhanahu wa ta'ala, tawasulna ke Allah subhanahu wa ta'ala, bukan lewat nabinya, bukan lewat rasulnya Musa, melainkan lewat nabi kita, lewat rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat cukup jelas, walamma ja'ahum kitabun min indina Musa min walamma ja'ahum kitabun min indihim musaddiqul lima ma'hum. Kumaha wa kanu min qablu ay min qabla majiyastafiyun yaquluna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uthi akhiraz zaman. Itu dulu doa-doa umat Nabi Musa. Ya Allah, di saat memang berhadapan peperangan melawan orang-orang kafir dengan tidak ada keseimbangan, orang kafir begitu banyak, ternyata begitu lengkap, tapi umat Nabi Musa tidak mundur karena mereka punya keyakinan adanya pertolongan dari Allah subhanahu wa ta'ala dengan kehebatan, dengan keagungan Nabi yang akan diutus di akhir zaman. Tegasna Nabi urang sadaya Muhammad sallallahu alaihi kumanya riosna ngadongana ka Allah, Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uthi akhiraz zaman. Ya Allah, berikan kami pertolongan, berikan kami kemenangan, berikan kami kekuatan dengan kehebatan dan keagungan Muhammad yang akan diutus di akhir zaman. Masya Allah tabarakallah. Dulu umat-umat terdahulu telah memaulidkan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya wabah, aya penyakit, tolong kasarua ayeuna. Aya wabah negara orang, aya penyakit negara orang, yuk minta tolong ke Allah lewat keagungan kehebatan Nabi urang sadaya, lewat kapangkatan Nabi urang sadaya. Mudah-mudahan wabah, segala masalah, segala penyakit enggal diangkat ku Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini ke urang gitu, yakini. Masya Allah Nabi urang, sehingga Nabi Musa alaihi salam seorang Rasulullah yang punya gelar kalimullah, bahkan termasuk ulul azmi kalau tidak salah, pilihan di antara pilihan. Pernah Nabi Musa ikrar ke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah abadikan dalam satu hadis kursinya sahur Allah subhanahu wa ta'ala, di sana Nabi Musa langsung rekes ke Allah, ya Allah silahkan cabut kenabian dan kerasulanku, kata Nabi Musa, silahkan cabut gelar kalimullahku, ij'alni ummata dzalikan nabi, yang penting aku jadikan umatnya Nabi akhir zaman, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Berarti lamun dipikirkan orang
kerasulan Nabi Musa, kenabian Nabi Musa, pangkat kalimullah Nabi Musa rela ditukar ku Allah, rela dicabut ku Allah, yang penting dijadikan umat Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari urang mau jadi umat, nah kadang-kadang lieur. Masya Allah tabarakallah, eta leungeun jeung HP-na mah leungeun jeung sumut, loba kana nyakel Quran apa nyakel HP. Loba dinya tah lieur umat Rasul. Wajar, tapi kilang gitu kudu PDB jadi umat Rasul mah. Kudu PDB sebab ari paeh mah pasti bakal asup kana surga. Percaya teu? Yakin teu? Atau teu yakin mah kufur? Yakin, saya yakin urang mah lamun paehna mawa iman jeung Islam pasti asup kana surga. Adapun tah mampir neraka tuh model kieu ye wayah narek sabulan biasa tah. Saminggu nerakana. Rasulullah tahunan bae sapoe beng disebut neraka mah. Sebab kebelna di neraka sapoe teh sarua jeung 50.000 tahun alam dunia. Dong saminggu repot neraka. Mudah-mudahan orang mah bora-bora diasupkeun, diambeukeun ge ulah ka neraka dengan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah. Dulu ada sahabat yang bertanya kepada Rasul. Berkata demikian, ya Rasulullah, ma awalullahi khalaqa khalqa. Ya Rasulullah, apa sih yang pertama Allah ciptakan makhluk ini? Itu sahabat bertanya kepada Rasul. Ari nu pertama ku Allah dijieun naon? Cik para sahabat, Rasulullah, Kangjeng Nabi. Maka spontan Rasul menjawab, nurun nabiyyika Muhammadin sallallahu. Yang pertama Allah ciptakan makhluk adalah cahaya nabimu, cahaya rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta makhluk pertama dijieun nabi urang rasul urang. Sehingga saur Allah, kitu khalaqtu ruha Muhammadin min nuri wajhi, hadis qudsi, bahwa Kangjeng Nabi langsung didamelna ku Allah tina cahaya keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluk Kangjeng Nabi didamelna ku Allah beda, langsung tina cahaya keagungan Allah. Naon wajhi tanuri wajhi naon? Dzatul mutajalliyah mutaqaddasah min arhamir rahmaniyah. Kangjeng Nabi didamelna ku Allah teruh Kangjeng Nabi teh masyaallah tina cahaya kegagahan keagungan Allah, tina sifat Rahman Rahimna Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga Kangjeng Nabi di alam ruh jutaan tahun Kangjeng Nabi akan dilahirkan ke alam dunia, Allah sudah memberikan khitab kepada Rasul dengan satu ayat, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayat itu dihitabkeun ku Allah ke Kangjeng Nabi, lain Kangjeng Nabi geus lahir ke alam dunia. Keur di alam ruh keneh Kangjeng Nabi geus dikitukeun ku Allah, Muhammad, aku ciptakan engkau dari cahayaku ke Allah subhanahu wa ta'ala. Keberadaanmu akan mempengaruhi kehidupan di zaman Nabi Adam sampai ke terakhir umat anjeun. Berarti umat manusia bahkan luar manusia nu ngaranna makhluk kabeh di zaman Nabi Adam sampai ke terakhir keberadaanana karena diciptakeunana Nabi urang sadaya, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keamanan, kenikmatan, kenyamanan yang kita rasakan itu semua karena memang diutusna Kangjeng Nabi, diciptakeunana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana masyaallah saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqallahu ruhi, awal yang Allah ciptakan ruhku, kata Rasul. Wa awwalu ma khalaqallahu nuri, awal yang pertama Allah ciptakan cahayaku, kata Rasul. Wa awwalu ma khalaqallahu al-aqla, yang pertama Allah ciptakan akal. Awwalu ma khalaqallahu al-qalam, yang pertama Allah ciptakan qalam. Kenapa? Opat perkara disebut kabeh awal ku Kangjeng Nabi, horekanan opat perkara tadi wahiyah haqiqatul Muhammadiyah, itulah hakikat Nabi urang sadaya, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya di saat cahaya Rasul, ruh Rasul, akal Rasul, qalam Rasul, masya Allah tabarakallah, itu akan mempengaruhi ke orang sadayana ila yaumil kiamat. Masya Allah tabarakallah, orang untung dijadikan umat Rasulullah. Atau orang jadi umat Rasul lain kan kul ke dunia doang.
urang ge sami keur di alam ruh ge geus diwauhkeun jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Cek Allah bejakeun Muhammad ka umat anjeun bi fadlillah, dengan karunia yang kami berikan kepada umat anjeun. Awas, karunia di dia, kemuliaan di dia ti Allah, bukan hanya di alam dunia ke urang sebagai umat Rasul. Ternyata karunia nu dibikeun ku Allah ka urang jauh-jauh hari, jutaan tahun, mungkin puluhan juta tahun, Allah sudah memberikan karunia kepada kita semua. Apa buktinya? Diucapkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al arwah junudun mujannadatun fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Bahwa arwah-arwah dulu, masya Allah, dibariskan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sakabeh arwah manusia dibariskan ku Allah di alam lahut kabungkur. Tah lamun fama ta'arafa italafa, di saat ruh tadi dipertemukan, dikenalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, iktalafa, maka ruh itu akan bersatu ila yaumil qiyamah. Urang kapungkur diwaukeun jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi, ini fadlullah, karunia ti Allah, kamuliaan ti Allah. Bukti kusebab urang kapungkur diwaukeun jeung ruh Rasul, maka urang lahir ke alam dunia dalam keadaan iman, percaya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nikmat yang terbesar di antara nikmat yang terbesar. Dulu diwaukeun urang jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da buktina sanajan keluarga Rasul, sanajan mamang Rasul, lamun kapungkurna teu diwaukeun ruhna jeung Rasul, masya Allah, sampai ka maotna ge tidak mengimani kerasulan dan kenabian Nabi urang sadaya, seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Mamangna kapungkur teu diwauhkeun ku Allah sareng ruh Rasul, teu daekeun iman. Masya Allah. Jadi intina fadlullah, karunia nu dibikeun ku Allah ka urang, masya Allah, bukan hanya kita sudah berada di alam dunia fana ini, ternyata sebelum jutaan tahun kita lahir ke alam dunia, kita sudah diberikan fadl, yakni kita dikenalkan ruh kita dengan ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukti urang Islam ayeuna. Da buktina urang sanajan dikepung ku jelema 2 RT titah kaluar tina jadi umat Rasul, nurut moal. Dikepung ku jelema sadunia nurut moal tah kaluar tina agama Rasul moal. Naon sebabna? Sebab urang geus dikaitkeun kitu ku Allah jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dina marhabat tadi, masya Allah, lamun hayang ngarasakeun kumaha hadirna Rasul di tengah-tengah urang, masya Allah, aya jalan gitu, aya jalan. Da Rasul mah cahaya, Rasul mah memang ruh tadi teh. Diutusna Rasul teh kumaha 2 periode Rasul diutus. Hiji periode nu pertama adalah Rasul diutus jeung jasad-jasadna. Katempo lamun ditempo, dicekel karasa, ditinggal masalah diambean kaambeus seungitna. Eta zamanna zaman sahabat. Zaman para sahabat. Itu Rasul diutus periode awal. Mana ayat Quran mengatakan, masallahu walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum yatslu alaihim ayatihi ila kaditu. Kangjeng Nabi teh diutus kasaha ka para sahabat pada waktu itu. Masya Allah, anu para sahabat teh kumaha? Ummiyin, barodo, teu bisa maca, teu bisa nulis. Diutuslah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam periode awal sampai ka Rasul wafatna. Maka setelah Rasul wafat ada diutusna Rasul periode kedua ila yaumil qiyamah. Ini dibejakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Masih dalam surat Al-Jumu'ah. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Bejakeun Muhammad ka para sahabat. Cek Allah, wahai sahabat Rasul, wahai para sahabat, dengekeun ku anjeun bahwa Nabi anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya diutus kepada kalian, tapi Rasulmu akan diutus kepada orang-orang yang kamu para sahabat tidak kenal dan tidak akan mengetahui orang-orang tersebut. Itu Allah langsung mengatakan kepada sahabat pada waktu itu. Bingung para sahabat. Berarti Nabi urang diutusna ila yaumil
kiamah saha ka urang mana diutusna ternyata ka urang Maja, ka urang Mandalawangi, ka urang yo sagala dunia itu diutusna Rasulullah ila yaumil kiamah periode kedua. Sehingga hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah, kunna julusan indan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami pada waktu itu duduk bersama-sama dengan Rasul. Nazalat suratul Jumu'ah, pada waktu itu turunlah surat Al-Jumu'ah, fatalaha, maka Rasul membaca surat Al-Jumu'ah. Falamma balagha wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, di saat Rasul membaca ayat tersebut, maka seorang sahabat berdiri langsung bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man haula'il ladzina lam yastahiqu bina? Rasul, siapa sih orang-orang yang kami tidak kenal, orang-orang yang kami tidak tahu, tapi Rasul akan diutus kepada orang itu? Sahabat bertanya demikian kepada Rasul, sampai bertanya 3 kali. Rasul tidak menjawab pertanyaan seorang sahabat tadi. Alhamdulillah, rawi berkata, wa indana Salman Al-Farisi, kebetulan dalam riungan itu ada Salman Al-Farisi, sahabat Salman yang memang mukanya mirip hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia duduk bersebelahan dengan Rasul, dan Rasul menjawab pertanyaan seorang sahabat bukan kepada yang bertanya, melainkan kepada Salman. Fawadu'a yadahu sallallahu alaihi wasallam, Rasul nenden panangana kana saha ka Salman Al-Farisi. Langsung Rasul nyarios ge, ya Salman, walladzi nafsi biyadi, law kanal imanu bithurya latanawalu rijalun min haula'i. Wahai Salman Al-Farisi dan semua sahabat yang hadir, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengarkan jawabanku. Demi Allah, demi yang mengurus jiwa dan ragaku, kata Nabi, lamun anjeun hayangnya hukuma umat-umat akhir zaman anu kaula diutus kadinya anjeun teu nyaho, cek Rasul. Lamun hayangnya ho laukanal imanu bithuriyah, kalau seandainya iman ada di atas langit ketujuh, kalau seandainya iman ada di bawah bumi ketujuh, maka umatku akhir zaman akan mengejar kepada umat itu, kata iman itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang alhamdulillah, urang mah teu kudu jauh-jauh, teu kudu ka langit, teu kudu ka jero bumi. Iman geus dibawa-bawa, diantar-antarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, merupakan hidayah jeung taufik kana manah kana hate urang. Itulah kehebatan umat Nabi akhir zaman. Sehingga sahur Rasul, tuba liman ro'ani wa amana, baca hebat jelema ningali ka kaula iman ka kaula jeung Rasul. Tapi summa tuba Kanjeng Nabi nyarosna 3 kali. Kasida hebatna, kasida bagiana, kasida gagahna. Manusia anu teu ningali kami wa amani, tapi dia iman kepada kami, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ayeuna ngimpi ge tacan tadi ningali boro-boro kitu, tapi urang iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah nikmat yang terbesar di antara yang terbesar. Ya Allah, ya Rasulullah. Gitu. Dalam mun kalau dikoles saya digeun saeutik. Iya, itu malaikat iman ka Rasul. Tapi karena kurang diberi nikmat nu gede ti Allah taala fadl Allah, masyaallah urang tetap mengimani ka Kangjeng Nabi, sanajan urang teu nempo, sanajan urang teu ningali, sanajan urang teu ngimpi-ngimpi keneh, masyaallah. Lanjut timbul pertanyaan, lamun Kangjeng Nabi diutusna ila yaumil qiyamah, bedana teu baheula mah zaman sahabat jeung jasadna, ayeuna mah cuman cahayana wunggul, ruhna wunggul, kekuatanna wunggul, sarua. Kekuatannya, rohnya, cahayanya sarua jeung muka pungkur, cuman beda henteu aya jasadna ayeuna mah. Jasadna mah di mana? Geus aya jero taneuh. Tapi kekuatan Rasul, cahaya Rasul akan terus diutus ka urang sadaya ila yaumil qiyamah sing hade. Mangkana masyaallah, eta Rasul di mana cahayana ayana? Nomor 1 cahaya Rasul teh di mana? Dina para ulama Allah, wabil khusus dina para aulia Allah. Sok kula ge nyaona cek saha? Cek pejuang baheula nu ngarang lagu Indonesia Raya saha? Sa nu ngarang lagu eta? Ai urang dieu teh nyaho ane melangak lah sakola meureun. Wa garuda labsuf Pratman. Dia itu masyaallah ahli jiwa, dia itu ternyata. Ahli ilmu batin dia itu ternyata. Ahli thariqah dia itu ternyata, masyaallah. Sehingga dalam bait lagunya Masya Allah, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya untuk Indonesia.
Itulah mun dimanaan kurang. Apa tujuan maksudnya bangunlah jiwanya? Artinya susul cahaya Rasul, kejar cahaya Rasul, ambil kekuatan Rasul. Di mana ayana? Di tubuh para aulia Allah, ulama-ulama hikmah, hukama yang langsung berhubungan dengan kejiwaan. Didinya pertama ayana cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek saha, cek Rasul, al ulama warasatul anbiya. Cek saha deui, cek Allah. Mana dayatna? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Maksud ayat itu mengatakan bahwa cahaya Rasul yang diutus ila yaumil qiyamah adanya di para aulia Allah yang memegang lubnya ilmu, atisna ilmu. Hiji didinya ayat. Udah gurang gadinya. Anu kedua di mana cahaya Rasul? Bukti Rasul diutus ila yaumil qiyamah ayana di mana? Dibejakeun deui ku saha ku pengarang lagu tadi teh, bangunlah raganya. Artinya bagaimana? Udag cahaya Rasul, teangkeun cahaya Rasul ka mana? Kepada ulama-ulama zahir. Siapa ulama zahir? Anu ngajaran alif be teh tadi teh. Cek saha cek panitia alif-alifan gabur eta mah kula ngomong kitu panitia mah. Nu ngajaran salat, nu ngajaran rukun wudu, nu ngajaran berpuasa, berhaji dan lain sebagainya, itulah ulama zahir. Di sana ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya cek pejuang tadi, bangunlah raga karena ulama zahir geus ngahadekeun raga urang, ngahadekeun bermasyarakat urang, bertetangga, bernegara diaturna ku ulama zahir. Di sana ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu mana ayat Qur'an? Dijawab ku Allah Al-Qur'an teh. Itu wajadilah ud'u ila sabil rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasan. Itu ayatnya yang mengatakan bahwa cahaya Rasul ada di dalam diri para ulama-ulama zahir. Yang ketiga, di mana ayat cahaya Rasul teh? Kekuatan Rasul di mana ayat? Masya Allah, dibejaan orang ku pejuang tadi teh untuk Indonesia Raya. Artinya kekuatan roh cahaya Rasul ada di dalam pemimpin-pemimpin anu nyaheun keneh kana agama Rasul, nyekal teruskan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya didinya kekuatan Rasul geus sami. Mangkana alhamdulillah, yuk orang sami-sami udag-udag cahaya Rasul. Para aulia kudu rajin urang sarahna tuh. Imam zarah kadang-kadang setahun sekali, setahun dua kali geus males saena. Hari bari eta mah lamun rek puasa urang sok zarah lain. Lebaran urang sok zarah deui kan bari eta mah. Lamun kuarnya paling ke lebaran unggul, kalau rek lebaran mah zarahna beda. Lamun baheula rek lebaran rek puasa zarahna urang ka kuburan, ayeuna mah rek zarahna rek puasa lain deui. Nyambel sarantan gitu, lalap betul, lalap jengkol, hantam di bawah sanguna, amprek di bawah kemana sarana? Ke pinggir laut lagi. Oh, ada orang dia begitu biasa nih. Di mana ke pinggir laut? Mesti ninggalkeun tak orang kebiasaan orang-orang dulu. Zarah loba terutama ke makom-makom para aulia Allah. Saya dengar di belakang pun ada makom keramat. Yo, lamun hayangnya hoya. Di makom para aulia, di makom keramat, masya Allah. Innallaha yuwakilu malakan fi qabril wali yaqdil hawaija wa taratan yahrujul waliyyu min qabrih wa yaqdiha bi nafsihi. Allahu akbar. Bahwa di setiap makom para aulia Allah, makom-makom para aulia Allah, masya Allah, ku Allah diteuneunnan malaikat didinya horekanan ge. Naon tujuanana? Nyumponan kabutuh jelema muslimin muslimah. Ih, ulah gagabah. Mau diajak ziarah embung, yo masya Allah tabarak. Ziarah Rasul ge ziarah, para sahabat ge ziarah. Kumaha deui urang nuturkeun ka para aulia Allah. Tuturkeun kurang tadi teh mana ya? Naon marhabana. Eta ge sami warisan-warisan ti para aulia Allah yang bersifatna istighosah, bersifatna pendidikan jiwa. Tuturkeun eta ngaranna warisan ti para aulia, artinya ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ima diajak marhaba wakil bae kana anak. Lamun itu kana santri bae wakil. Marhaba masyarakat santrina wakil ka santri. Pelebah ngaji neangkeun cahaya Rasul para kiai wakil bae ka santri tolong ngaji mah nama. Pelebah berjamaah ka masjid nya cahaya Rasul wakil bae ka anak. Pelebah nyokot duit corona mah haram udah wakil pewal. Pelebah di. Heuh pelebah duit corona mah. Teu dekeun wakil tak ka santri teu dekeun. Masyaallah tabarakallah sing yuk kurang loba sarah ayeuna awas komo zaman geus lagi. Heuy lamun para wali masyaallah tabarakallah.
Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantah lual ardu an arba'ina rajulan mithla Khalilur Rahman fabihim yusqawna wa bihim yunsarun. Hai umat kaulah di akhir zaman cek Rasul, anjeun masih kene panggih jeung nginum, anjeun masih kene panggih jeung dahar, apalagi panggih dengan keamanan, dengan kenyamanan, itu karena ada kehormatan 40 laki-laki yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah para auliyaku, kata Rasul disebut dengan waliullah abdal teh ngaran. Mulah gegaba. Lamun eueuh para wali sudah kumaha negara urang dunia urang. Udah ulah bawakeun jasa ieu. Gitu. Kita kembali gali ilmiah ini. Mudah-mudahan urang kecintaan urang tambah ka para aulia karena di sana ada cahaya Rasulullah, bukti Rasul diutus ila yaumil qiyamah. Gitu. Awas ting ade nya. Dikirna marhabana gitu berjamaah di masjid ieu mah kadang-kadang masjid ngan kedep nyeuna doa kalau bang meusina lah lieur doang nyeun kurung dedes bae gitu nya meusina manehna mah nyeuna mah daek kalau bang meusina masyaallah wajar ieu urang dikiekeun ku pangeran loba masalah loba corona wajar urang geus rebul cek Allah kumaha Al-Qur'an teh wa man adlamu mimman mana masajidallah ayyudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika alladziina la yadkhuluna illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzabun. Masyaallah. Cek Allah bejakeun cek Allah ya kaum saha umat Muhammad. Teu aya jelema anu pang zalimna cek Allah. Pangacok-ngacokna cek Allah. Saeta teh mana masajidallah. Anu lengkahna teu daekeun ka masjid lamun unggal waktu. Dohor teu kaburu, asar teu kaburu, hayo di mana bawa salat lagi. Teu daek salat ka masjid salatna. Gitu. Anu di masjid teh yulkaru fi hasmuhu. Sok dibaca zikir amalan telok daek di amalan geus berjamaah gitu daek kumaha amalanana, kumaha wiridanana. Laju kumaha daek ka masjidna. Ulaikal ladzina la yadkhuluna illa khaifin daek asup ka masjid karena sieun. Gempa lompat ke masjid, banjir lompat ke masjid umat Rasul. Baru jeung mawa anak ngengklek teh kumaha. Masya Allah, bari make celana pendek awewe, pelebah nyusuan dibuka susuna gablek, atau ditonton ku jelema sadunya. Nanti itu jero masjid. Asupna teh hanya karena sieun, lain alek berjamaah salat karena sieun. Kondisi umat Muhammad sudah seperti itu. Dengekeun cek Allah Subhanahu wa taala. Lahum fid dunya khizyun, di muka bumi akan aku berikan kehinaan cek Allah Subhanahu wa taala. Bukti urang berapa puluh langkah kita ka umat Islam. Karena urangna geus teu ka masjid saudara. Meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Rasul, aku tinggalkan sunanal huda. Naon sunanal huda teh? As-shalatu fil masajid alladzi yu'adzanu fihi. Salat di masjid anu sok dipake adzan. Lau taraktum sunnanal huda la dhalaltum. Lau taraktum sunnanal huda la kafartum. Lamun anjeun biasa meninggalkan sunnanal huda salat berjamaah di musala, maka anjeun disasarkeun wae. Disasarkeun lamun tak urang sering beuki teuing ninggalkeun berjamaah. Lamun saumur hidup teu berjamaah, la kafartum dikufurkeun ulah gabah. Ini kita kembali arti aci tina peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu sholat gede alhamdulillah. Kalau mau waktu sholat mau gede ibu sholat. Gitu. Ayo usia musona usia. Ieu urang harti peringatan Maulid. Makanya dina ihya ulama cari masalah mah la intum la udhunub di adam rasoson mudaban khairun min ayyasma'an nida tsumma la yaji. Lebih baik telinga kita diberian nantama timah anu panas teh. Anu ngagolak asupkeun kana ceuli ulang lebih baik itu daripada ngadenge sawara adzan sawara qomat haram tadi kamu salat. Masyaallah Allah gabay. Ieu maulid Nabi. Ieu urang pegang supaya diangkat kehinaan ieu urang ku Allah Subhanahu wa taala. Imam masjid di mana-mana kosong memang. Heuh tadi teh. Mandalawangi kadu pandak lamun santri dong uruh ka masjid. Alhamdulillah santri gitu. Anu nerangan teh wakil eta. Lain kawin teh wakil eta, salat wakil. Masyaallah tabarakallah. Nu leuwih ngeri. Teguran Kangjeng Nabi ka urang sebagai umat
anu memang sok ninggalkeun salatna ka masjid. Di imah bae salat. Saur Rasul, sallimu alal yahudi wan nasara wala tusallimu ala yahudi ummati. Silakan anjeun umat kaula cek Rasul. Lamun panggih jeung Yahudi jeung Nasrani silakan uluk salam. Silakan cek Rasul. Tapi jangan sekali-sekali anjeun memberikan salam kepada Yahudi umatku kata Rasul. Masya Allah. Aya umat Rasul disebut Yahudi ku Rasul. Siapa mereka? Cek Rasulullah, alladzina yastami'una al-adzan wal iqamah la yahduruna al-jamaah. Orang-orang yang mendengar suara adzan, mendengar qamat, cing bae teu kamu salat. Itulah Yahudi umatku kata Rasul. Yo, orang usianya lewat maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah wajar orang dihinakeun, kalah udah berapa puluh langkah kita kalau yang lain. Karena urangna nu berdegong mendaregeul gitu. Sehingga tahu Rasul, wa ma zala yusini bis salati fil jamaah hatta dhanantu anna Allah la yaqbalu salata illa bil jamaah. Kula unggal poe didatangan ku Jibril wasiat Jibril kaula teureun ka kaula cek Rasul. Teu beunang kula ninggalkeun salat berjamaah cek Rasul. Eta nasihat Jibril ka kaula. Sehingga kula boga sangka saur Rasul bahwa Allah tidak akan menerima salat yang tidak berjamaah. Sampai boga sangka seperti itu. Kenapa? Karena memang didikan Jibril setiap saat, setiap kali dongkap para Rasulullah salat berjamaah, maka Rasul can pernah ninggalkeun salat berjamaah. Ari urang umatna pangbeutina. Ieu bedana urang. Kalau bapak aya hayang asup hayang aya, kalau bapak aya hayang asup kana surga. Normal ngaranna. Gitu. Kalau banyak orang insyaallah yakin orang bakal asup kana surga. Pembelaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha panitia? Jam sudah 11 lewat. Tadi setengah 11 sudah harus berhenti, harus beres. Ya, panitia gimana? Kita cari sing baik. Sionan tanya, ulah sionan tuh. Terus kadang-kadang gitu. Awas, kurang kudu pede ya memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun hayangnya hoyo gampang ngomong ke ibadahna. Bungahna beh. Bunga atau kurang gembira ayeuna masyaallah memperingati Maulid Nabi. Ieu pahalana di hadapan Allah. Khairum mimma yajma'u. Kabungah urang ayeuna dibanding jeung haji, dibanding jeung sedekah, dibanding jeung salat, dibanding jeung ngaji, dibanding jeung tek-tek jeung bengehna eleh ku bungah urang ayeuna memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah sieun urang peringatan Maulid Nabi. Lamun urang sieun ngasih Maulid Nabi, bisik disasaratkeun ka Allah. Yo, kita kutip satu ayat dalam Al-Qur'an. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Naudzubillahi min dzalik. Allah moal ngolesetkeun, moal nyasarkeun ka manusia-manusia anu geus Islam. Insyaallah moal Allah. Moal disasarkeun. Hatta yubayyina ma yattaqun, sehingga terlihat ketakutan kita minal amali untuk kita beraktivitas di agama Allah. Lamun urang aya sieun bo nu ka masjid sieun guntianak di jalan terjadi ulah gagabah eta yutillah disasarkeun ku Allah naudzubillahi min dari gitu. Masyaallah. Ulah sih. Yuk kita teruskan gitu. Kita pede urang memperingati kelahiran Nabi urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap urangnya ngalaksanakeun sunnah al-huda, sunnah Rasul, ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid. Itu hari awal sih bodoh lah, mun teu kaur mah di imah bae. Gitu awe mah jero kamar di juru ge salat teh. Gitu lalaki mah wayahna ka masjid, gitu ka mushola. Mushola masjid saroba da mun di Mekah mah neangan mushola ya, kabeh masjid bae. Gitu. Ya ieu asup ka masjid wae. Siap teh? Urang dia ngesian masjid salat berjamaah siap. Mudah-mudahan ditakdirkeun ku Allah, diberi hidayah taufik ku Allah Subhanahu wa taala. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak ada sholat bagi orang-orang tetangga masjid kecuali di masjid sholat. Tidak ada pemaaf kamu sholat di imah berjang acak-acakan sholat lagi. Masya Allah tabarakallah. Awas, Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata diutusna ila yaumil qiyamah. Tah budak leutik urang ngaji kana urang tadi teh alif be teh
Ya alif alif pajabar a kajar i gitu dibaca Quran terus baca Quran didinya ayat cahaya Rasulullah sallallahu alaihi laqad ja'akum nuru wa kitabum mubin demi Allah lamun teu diutus Kangjeng Nabi boro-boro bisa maca Quran tale taura boro-boro hafal Quran sahuruf moal mungkin eta urang bisa nyebutkeun sahuruf dina Quran lamun teu diturunkeun Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya saat orang bisa sebutkan, masya Allah inilah cahaya Rasul. Hadirkan hati orangnya, nu makahanana cek Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah itu cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ngajarna pohon, diajarna koma. Jadi liur, gitu. Padahal Kangjeng Nabi, Nabi yukum muntadirun maghmumun diajri. Lamun hayang ngarasa hadirna Rasul, tenden Rasul tadina hati orang, gitu. Tendena hati orang di mana tendena kekuatan jiwa itu ada 7 ada latifatul qalbi ada ruh ada sir ada kopi ada akhfa ada nafs ada qalbiyah di mana Rasul sisingna makom Rasul teh tenden dina hati orang dina latifatul akhfa itulah gesan nenden Rasul makanya Imam Ghazali ngomongkeun kieu lamun anjeun salat ingat ka Allah teu daek bae poho bae ka Allah neuk ngahartikeun babacaan salat teu nyaho teu ngarti ingatkan Kangjeng Nabi, hadirkan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi di mana hadirkeunana dina latifatul akhfa. Apa latifatul akhfa ulah dibejakeun. Yang penting latifatul akhfa adalah gerbang makrifat urang ka Allah Subhanahu wa taala lewat cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya urang bisa hadirkeun kitu muataha ngadenge ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Di saat jiwa kita latifatul akhfa kita hidup maka ada makom Rasul kehadiran Rasul akan terasa di hadapan orang masya Allah karena orang katanya atau jujur baik begitu padahal jika Rasul ma'amin muslimin sallama alayya illa raddahullahu ruhi ainutki Allah jelema Islam nu maca sholawat ka kami nu maca salam kami kecuali kami langsung ngajawab jeung Rasulullah sallallahu alaihi eta lamun ngahartikeun hadis nu eta baheula urang maca sholawat langsung dijawab ku Rasul. Urang maca salam langsung dijawab ku Rasul. Cek urang ya Nabi salam ala ika. Wahai Nabi keselamatan bagimu. Rasul langsung ngajawabnya ya fulan yang membaca salam kepadaku kata Rasul. Maka kembali keselamatan bagimu wahai umat-umat di perumahan naon ieu. Oh, pokoknya tak ruwet deui. Masalah. Gitu, urang ngomongkeun yang Nabi salam kembali doa Rasul keselamatan bagi masyarakat perumahan Ramasinta. Masya Allah pan urang eta. Lamun kitu hate urangna, ieu mah teu nyaho ieu, betul bae kitu nyaho. Masya Allah, lamun nyaho mata dijawab langsung ku Rasul. Gitu. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika sholawatullah alaika rahmat Allah karunia Allah semoga kau sampaikan ya Allah kepada Rasul kami maka Rasul langsung menjawab kembalikan rahmatmu ya Allah kembalikan keamananmu ya Allah kembalikan kasih sayangmu ya Allah kepada orang-orang yang ada di perumahan Ramasinta yang membaca sholawat kepadaku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalipun kita tidak bisa mendengar keberadaan Rasulullah dengan jiwa kita tidak bisa. Yang penting kita dengar dengan ilmiah tadi yang saya katakan tadi. Dengan ilmu orang ngajawab Rasul. Gitu. Ayo bisa ngadayakeun ku jiwa mah. Teu bisa ngadayakeun ku latifatul akhfa mah mau kudu jero eta mah. Kudu para kiai eta mah khusus mah. Gitu. Gitu. Kita kurang ku ilmu tadi teh. Ya Nabi salam alaika. Ai keur ngomongkeun ngadoakeun salam teh kanjeng Nabi, maka Rasul langsung ngajawab pasti ka aing teh. Urang cek urang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad urang sorangan bari maca sholawat di kamar tengah peuting gitu artina ya Allah sampaikan rahmatmu sampaikan kasih sayangmu kepada nabiku Rasulku Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul langsung akan menjawab ya Allah kembali sampaikan kasih sayangmu kembali sampaikan rahmatmu kepada Fulan bin Fulan yang sedang membaca sholawat kepadaku. Kalau kita dengar seperti itu, begitu dekat Rasul dengan kita. Wajar, lamun Rasul dipanggil ke orang, ya Nabi salam, ya Rasulullah, Rasul akan datang. Cuman yang bisa merasakan kehadiran dan kedatangan Rasul apabila latifatul akhfanya sudah terdidik untuk memahami itu, merasakan kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi
wasallam. Makanya perjanji adiba Rasul disebut, maka Rasul akan datang. Kamu orang, ngarang kota ayah alhamdulillah pemakruhan. Di barengan orang tetap kumana nanti, ku perjanji yakin Rasul dongkap. Nah, mudah-mudahan sawang sulandai jam 11 bisa ngeliatin waktu. Itu orang aina munajat ke Allah, nyuhunkeun ke Allah dengan keagungan kepangkatan Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Urang, anak-anak urang, incu urang, tetangga urang, muslimin muslimat, bangsa ini, negara ini, mudah-mudahan sing diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Diselamatkan urang saya ku Allah dunia akhiratnya. Mudah-mudahan urang saya di akhirat dihijikeun sareng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.